Sampurasun, mugia rahayu sagung dumadi. Niat kuring ajening rasa, rasa goib titipan nu maha tunggal, tunggal sarasa, tunggal sapangawasa. Jalan nu rahayu mapag alam kebagjaan, untungan diri pribadi. Di antara simpena peting, waruga mapai cahaya. Saamparan bumi nyaksi, laku nyempurnakeun hirup. Nagro mawa harapan, lain keur diri sorangan. Waruga tumbal kaheman. Basa mah gambaran rasa, budi mah gambaran api, ngancikna raga salira.